gablek duit. Aduh. Capek. Haus. Cewek. Tadi kas udah ke budak, capek beli es. Wari ai cewek. Neng nang diuk. Diuk duk baik. Pipih. Gak aman. Gulis galak. Bruh. Tengah gitu ke Aing. Tengah Aing. Sia saha. Lagian Aing tak yang nyaho. Je. Emang mah telok ke TV apa tebuka TV sih sebenernya? Tegablek Aing mah tegablek TV. Eta iya. Emang tebau ke saya? Tuh, tebau. Tebau? Tuh. TV mau ke TV? Te. TV tebau gak? Ke Aing tebau. Sakit ganteng lah pada aku tebau mah. Atau emang sia saha. Kan urusan aja Aing. Baraya lain, dulu lain. Nusok di binatang tamu teh binatang tamu palem-palem mah binatang tamu beren eta heueuh ai mah kunaon sih mah tadi ngomongna marah bae marah emang aya naon aing teh parusing atuh mah atuh kabeh jelema ge boga pusing ai mah emang pusingna kunaon gitu kunaon aing bakal dibere duit gitu ku siamun aing curhat beren je emang mah saha aing minta duit mah gitu oh ka aing saha atuh yang mana yang cerita kasih aing pusing kunaon ye. Je, jadi mak emak punya hoka saya. Tuh, punya hok. Aduh, kumaha jelaskeunnya. Aduh. Adeung. Aduh, semua tuh, orang dekat dia lebihnya. Aduh, capek. Udah lama. Kalumpatan, hayang minta tanda tangan ke saya. Salah gua, nanti bangkuk di koneng aja pake kacamata. Cina itu budak munduk minta tanda tangan. Emang sih saha artis Korea? Mak, lain artis Korea, iya mak. Artis Indonesia. Anu ayah ge, Korea anu kos urang. Berapa matanya ke saya? Saya mah iya, nges berapa kali iya main di dunia perfilman, perbioskopan. Ayah lirikan si buta. Ayah tendangan si tuyul. Capeknya ngejar-ngejar Bang Agis kok gak dapet padahal pengen minta tanda tangannya doang. Yaudah sih, sabar aja ya. Iya, yuk kita cari lagi. Oke, weh, aksi Indonesia. Makanya biar saya capek bulak balik ke budak. Ya, tadi udah-udah. Hanya minta foto. Makan aja ke TV, Mak. Pulang kos artis Korea. Korea kos urang. Pusing, Lin. Pusing, Aing, Lin. Selain pusing. Nah, ayah siap. Nama pusing, Aing. Lain dah seneng, Mak. Pusing aing ya sia. Mama kunaon mah, kunaon. Tuh aing keur sedih, keur nyarengkel, keur parusing. Anak aing kabur, hayang meuli. Eta tah sapedah listrik. Jadi dibelikeun. Atuh aing gablek duit di mana meuli sapedah listrik ka dina mah nyana geus tilu peuting, oh balik-balik imah kakak aing di ditu. Ah, mah sapedah mah murah mah, cuma 200.000 tinggal belikeun doang. Masalahna eta mah sapedahna nu kunyana dihayang sapeda listrik. Tah, iya mak harus patut dicontoh. Adina ge bagus mak, bagus. Bagus ulah dibelikeun mak, ulah dibelikeun bagus. Sapeda listrik neuk naon teu dibelikeun teh budak kajeng kabur los. Hayang bahaya, hayang daek tah. Anak mah kastrum sapeda listrik. Ulah bahaya. Ayeuna mah aing nu stres, apa nyana nu stresnya? Si nyahon teu sapeda listrik kos kumaha? Atunya ho mah, atau ngaran ka sepeda listrik mah atunya ho. Tapi bagus mah, mending ulah dibelikeun. Nek belikeun ka anak mah ye,
motor cross, motor Rossi, tak pas motor Jipita Jipita. Beli gendek eta motor Rossi, kena jadi pembalap. Naon tuh daripada sepeda listrik, ulah, gak bayakeun. Untung Mas Arok pinter. Pinter lah, pinter, ulah. Naon sepeda listrik pake bagian ditanyakan ku anak, nak, kastrum. Daek anak mah baik. Aduh, aing aja nama makin liar ya konsultasi jengkel sama koski.